Aki-aki. Sim kuring harita kedatangan tamu aki-aki ka pasantren. Assalamualaikum, salam ajengan. Salam, kalebet bah, aya naon bah? Kalebet sok calik-calik bah, calik, coba calik. Aya naon bah ka dieu? Mohon Pak Ustaz abdi teh aya di teh ajar ngaji. Oh, aya ajar ngaji. Eh sok itu buka Quran apa? Pak di dieu teh aya cikopi sok bah ngaleueut heula. Mohon mangga dileueut heula. Alhamdulillah Pak Ustaz meni raos. Pak Ustaz hayang deui wios, mangga mangga. Alhamdulillah ya Pak Ustaz meni raos. Pak Ustaz sunah Rasul sakali deui, mangga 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 mangga. Alhamdulillah sok bah ngaji ngaji. Abah abah ieu mah urang abah. Sama si sok bah buka Quran buka sok bah tuturkeun nya abis sakali abah sakali mohon mangga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Dan uhun tuh. Maksud kami sirata sutala ladina tadina siratal ladina tolol tadina. Ya Allah ya Rabbana cek kabeh cek ieu ala kadar gambaran cek ieu mah kabeh ayeuna teh dipinuhan ku aki-aki. Subhan.